bakal panggeulana lebet surga. Umat Rasulullah panggeulana dilebetkeun surgana. Gitu. Kanyaah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seueur Pak kanyaah Rasul ka urang sadayana dina salat ngobrolna Rasul jeung Allah Pak. At-tahiyatu lillah wa sholawatu wa thayyibah. Dina at-tahiyat atanapi at-tahiyatul mubarakatu sholawatu thayyibatu lillah kan eta teh Rasul ngobrol jeung Allah. At-tahiyatu lillah sagala kahormatan pikeun Allah. Tul mubarakatu barokahna sholawat sareng sholawatna thayyibah jeung kabaikanna tulillah angin milik Allah. Ku Allah diwaler Pak eta teh. Cek Allah dina anu salajengna assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka kasalamatan pikeun anjeun ayyuhan nabiyyu nabiku cek Allah. Tuh Allah nyarana ka nabi duwi ka dirawu di pangku keselamatan pikeun anjeun wahai nabiku. Wa rahmatu sareng rahmat wa barakatuh sareng berkah Allah ke Muhammad. Cek Allah teh ke Muhammad ngan nabi Pak alif nyalina dina salajengna kan ku nabi diwaler assalamu alaina cek nabi wa ala ibadillahi sholihin entong keur abdi wungkul ya Allah. Eta kasalamatan eta berkah itu ketong keur abdi wungkul cek Rasul. Tapi oge keur hamba-hamba abdi anu sareng dibawaan Bapak teh ku Rasul dibejakeun diobrolkeun ka Allah teh Bapak teh Rasul. Alim Rasul mah kenging sapaat ti Allah kasalamatan barokah teh ngan ukur keur nyaliraeun anjeun ku anjeunna ditolak assalamu alaina kasalamatan eta teh hayang keur kami entong buka ulah domir ka abdi wungkul tapi keur kami wa ala ibadillahi sholihin jeung hamba-hamba kami anu saroleh. Gitu. Terus naon deui Ibu? Saterasna malaikat bersolawat. Allahumma sholli ala Muhammad innallaha wa malaikatahu yusholluna ala nabi. Sanyana Allah sareng para malaikatna bersolawat ka Rasulullah. Allahumma saur Allah jeung para malaikat Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Gitu tuh bersolawat komo deui urang cecakan malaikat wae ge bersolawat kanggo Rasulullah komo deui urang anu ku Rasul dibela-bela di payunan Allah. Gitu. Rasulullah kurang kada dicintai dijaga kudu amep kurang teh nalika eta Rasulullah dihina ku si Samuel Pati. Bapak Ibu ngaos medsos ayeuna nu di Perancis kan saurang dosen aya di Perancis namina Samuel Pati. Eta si dosen teh guru sejarah nerangkeun tentang Rasulullah. Nah Rasulullah digambarkeun dina bentuk kartun. Kartuna bari nyanyanak foto ya Rasulullah sapertos kieu digambarkeun dihina Rasulullah teh amek muridna teh saha namina Abdullah Anjarov teh orang Turki. Si Abdullah Anjarov amek nalika di luar pangih ka ciri eta dosena ditebas dipencit langsung. Si eta dosena nutos ngahina Rasul dipencit langsung harita keneh. Manehanana urang Islam. Si Samuel Pati guruna urang Kristen ngahina Rasulullah. Amak tah si Abdullah Anjarov dipencit bu harita keneh. Kan tungtungna si Abdullah Anjarov ditembak kusaha ku presidena panita presidena sana mina Emmanuel Macron. Presiden Prancis ayeuna Bu namina Emmanuel Macron. Anjeunna nyebutkeun bahwa karikatur Nabi, gambar Nabi, menghina Nabi tidak akan kami hentikan karena itu bagian dari free speech. Disebutkan naon kebebasan berpendapat di Perancis. Kan padahal tantang kusar 1,8 miliar muslim seluruh dunia.
dikecam ayeuna termasuk di PBB sendiri tos ngecam ka eta Presiden Emmanuel Macron bahwa kebebasan berpendapat adalah boleh dikemukakan tapi tidak untuk menghina sebagian, tidak mengganggu kemanusiaan. Kan dia ngahina Islam, ngahina Rasulullah. Dina hadis disebutkan Bu, kapungkur zaman Rasulullah aya seorang awewe ngaranna Ummu Walad. Si Ummu Walad teh saurang budak belian, kan budak belianna awewe si Ummu Walad teh. Boga dunungan teh lalaki dibeli si Ummu Walad teh eta budak belian teh. Ngan eta budak belian teh mun ceuk urang mah Bu ayeuna mah geus teu usum budak belian. Ayeuna teh mun ceuk pembantu ngan bisa diperlakukan semena-mena baheula. Jadi budak nang meuli tah si Ummu Walad teh nang meuli. Ku si eta dununganana si Ummu Walad teh disarean, dijimaan. Sehingga si Ummu Walad gaduh putra hamil, budak saha budak dununganana. Tah kapungkur zaman jahiliyah lamun hiji budak lamun disarean ku dununganana dugi kahamil maka eta budak belia teh jadi merdeka. Tah si Ummu Walad teh jadi budak nu merdeka, jadi istrina si eta dununganana. Ngan pagaweanana goreng lambaina si Ummu Walad teh naon sok ngahina Rasulullah, ngahina Rasulullah sakali ku salakina teh dicarek maneh tong ngahina Rasul eta junjungan kuring kanya akuring kakasih kuring cek dununganna teh kadua kalina ngahina deui Rasul tamah amak dununganana katilu kalina ngahina deui Rasul atuh tamah amak pisan eta dununganana sehingga mawa bedog ti dapurna mawa pedang manehanana langsung ditusukkeun kana eta patuangan si Ummu Walad anu nuju hamil teh ditancepkeun dibedelkeun sehingga orang keluar tina eta patuanganana. Kauninga ku masyarakat didinya bahwa si eta dunungan geus ngabunuh istrina. Maka dugi berita eta ka Rasulullah, diadukeun ka Rasulullah. Wahai Rasulullah, ada pembunuh. Si fulan tos ngabunuh istrina. Cek Rasul, demi Allah kuring moal bisa mereka putusan sameme aranjeun ngadatangkeun eta si pembunuh. Maka disumpingkan si pembunuh eta ka payunan Rasul. Ku Rasul ditanya, "Hei fulan, kunaon anjeun bet ngabunuh begitu kejam pada istrimu?" Maka si eta fulan nyaros Rasul, "Kuring ngabunuh teh da teu hoyong san hoyong ngabunuh, ngan kuring teresep manehanana goreng lamai. Sok ngahina anjeun nepi ka berkali-kali. Ngahina anjeun teh nepi ka 3 kalina kuring amel." Maka kumaha Bu Rasul nguping itu pabilu. Maka ku Rasul dibatalkeun hukumanana. Dibatalkeun hukuman. Jadi Pak dina eta hadis nu ngahina Rasul mah dipaehan ge meunang. Ingat ku Bapak dina Al-Qur'an surat At-Taubah ayat 66. Didinya disebutkan teu perlu minta maaf. Aranjeun ku sabab anjeun geus ngahina Nabi, sabab anjeun geus kafir sameme berib, sabab anjeun geus kafir saatosna iman. Eta dina At-Taubah ayat 56. Jadi lamun aya urang Islam nu ngahina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebetulna mah hukumna geus murtad eta jalan. Lamun ngahina Rasul. Gitu. Hukumna tos murtad. Ta eta wajib dibunuh teu nanaon. Tah ku si eta Abdullah Anjarob dibunuh si eta dosen nu ngahina Rasul ngan ayeuna si Abdullah Anjarob ku presidena Emmanuel Macron dibunuh deui. Sabab naon? Dia sebagai teroris, hukumna jadi berlakuna beda, jadi hukum terorisme. Itu padahal cenah di Perancis menjunjung kebebasan berpendapat. Boleh bebas berpendapat ngan kebebasan berpendapat ulah nyinggung kemanusiaan. Gitu nyarios mah merdeka boleh Bapak Ibu mau aya nu nyarek rek nyarios nangge asal cariosan eta ulah dugikeun ka anu ngahina batur nganyerikeun batur sabab ka ituna bakal urusan sareng gitu. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nu ku Allah jeung Rasulna wae ge dihormat dihargaan ieu ku manusia ngadon dihina-hina. Jadi tekenging kade tah eta teh tadi sekembali deui kana saur palura asim kuring temana rek nerangkeun tadi we saur palura tema iman
Nu kahiji. Nu kadua imun. Imun nyapanya aman. Nu kadua aman. Kudu aman. Dengan masyarakat mencagahar bersinergi silih hargaan. Tata titi duduga peryoga jeung tatangga. Sae jeung batur jeung dulur, maka masyarakat mencagahar bakal maju. Bakal maju. Lamun masyarakat mencagahar silih hargaan silih ajenan bakal aman. Tong kariweuh-riweuh mikiran tsunami nyumput ka junti cek palura kumaha lamun gempana di junti. Gitu antar orang silih bersinergi bakal jadi terbentuk kekuatan Pak. Damiman atuh Pak. Ayeuna tsunami teh eta teh sambeuna mah urang teu percaya ge teh meunang Pak. Da eta teh naon hasil riset oke. Hasil ilmu pengetahuan. BMKG sareng ITB teh Pak teu sagawayah rek ngaluarkeun fatwa eta teh. Tadi teh siga Sulpalurah cenah kiamat bakal terjadi hari Jumat. Ngan Jumatna Jumat Iraha kan urang teh apalnya. Itu tah kana ieu ge ibu saperti kitu. Cek ITB jeung cek BMKG kan dua Pak nu kaluar ngaluarkeun maklumat eta teh. Cek ITB mimitina ITB heula ayeuna dibantuan jadi aya sareng BMKG. Cek ITB sareng BMKG bahwa di selatan Jawa akan terjadi patahan lempeng anu terjadi di bawah di kedalaman laut dangkal. Di selatan Jawa kan urang Bu laut Jawa selatan urang ieu Bu di Selat Sunda di Lampung kene mapai duwi ka Pangandaran ka itu ka Jawa Tengah Jawa Timur kan urang ieu bakal terjadi patahan lempeng eta teh nu terjadina dina laut dangkal teh di urang cek BMKG mah laut deet urang teh bakal terjadi da teu kagok eta BMKG nya punya Pak. Naon teu kagok kana teh? Patahan eta bakal nimbulkeun lini anu ageuna 9,1 magnitudo. 9,1 Bu. Aceh wae ge 6,7, Lombok wae ge nya 7,3. Kamari wae ge urang 5,8. Nu terjadina di Pangandaran kan riweuh. Nyapanya kamari aya lini dieunekeun sakedap buat sabarang menit. Dieunekeun kan riweuh. Buru lagi rujuk tuh riweuh cek palurah kudu tenang esek geus terjadi mah rek lompat kamar gitu nya gura-giru ka lapangan engke geus terjadi mah tah eta riweuh teu kapok ieu BMKG jeung ITB mah nu terjadi gempa engke patahna lempengan selatan Jawa teh 9,1 bakal kumaha ieu raruntuhna bumi ya beres tina gempa 9,1 20 detik tidinya bakal dituturkeun cenah panaon ku ombak dengan ketinggian 20 meter anu bakal makan daratan tebihna 7 km atuh tapi katen simkuring ge ka Cigodeg ge tong ngobrolkeun di dieu pabuahan mah tos puguh golodogna sing ka Cigodeg ge bakal tapi 7 kilo tina bibir pantai pabayang nyaotna eta cai ngan eta hasil riset ITB hasil riset BMKG ngan kur bisa nentukan ku sabab ciri-ciri anu terjadi tapi BMKG jeung ITB teu bisa nantukeun iraha waktuna bakal terjadi maka kurang kembalikan ke Allah dina Al-Quran surat At-Taghabun ayat 11 ma'asoba mim musibatin illa biidnillah wa may yu'min billah yahdi qalbah teu aya hiji ge musibah rek nu gede rek nu leutik nu bakal tumiba ka manusia angin terjadina atas izin Allah ku Allah. Jadi bapak jeung ibu teh tinggal kembali we ka Allah. Geus apal ayeuna rek tsunami, rek lini, gempa 9,1 anger we ngarentenkeun. Ayeuna apal rek tsunami, rek bencana, anger we maksiat. Anger we goreng jeung tatangga, anger we poho kana zakat. Ayeuna
rek tsunami, rek bencana 8,1 20 meter ketinggian ombakna anger we nelat-nelat salat rek kumaha wa may yu'min billah kalimat salajeng nadin atagubun atsobra sajal minu iman ka Allah yahdi qalbah Allah bakal maparin ketenangan kana manahna bakal maparin pituduh kana manahna tuh kembali Pak ka Allah iman Pak ka Allah itu salat Pak tepat waktu ieu teh paringatan geus dibejakeun tah ku BMKG nu diemutan kurang tsunami Pak jeung gelini 8,1 nu terjadi Cipelebuh naik balungan Cipelebuh naik jadi riwe tong maka ku laut cek Allah teh laut mah galak teuing 33 kali dina sapoe bebeja ka Allah ya Allah izinan abi arek ngasunamikeun jelema ya Allah izinan abi rek ngasunamikeun jelema ya Allah izinan abi rek ngasunamikeun jelema ku Allah ditolak tong waka laut tong waka cek Allah teh sabab aya keneh aki-aki jeung nini-nini di pabuaran anu sok tahajud sabab aya keneh nini-nini jeung aki-aki di pabuaran anu sok ngamakmurkeun masjid sabab aya keneh nini-nini jeung aki-aki di pabuaran nu getol sodaqoh cacakan nini-nini jeung aki-aki komo lamun jeung budak ngorana garotol ka masjid teh nini jeung aki-aki wae salat tengah peuting jam 3 eta jadi naon jadi panghalang tina terjadina bencana tong waka laut cek Allah Cipelebuh taekeun ka Segleng RW 5 genep 78 4 RW kan kakeum kabeh kan jadi riweuh tah aya nu kakeum sabitis aya nu kakeum samumuncangan teu aya nu kakeum sadada mah kamari mah teu aya ngan bebejana we ka nu mere bantuan sakieu di bumi abdi teh Pak nu mere bantuan abring-abringan simkuring di MDMC datang ka pameungpeun Pak Ustad Iwan kumaha di dinya mangga bade sumping ka dieu mah longok nyalira sarumping ti Darut Tauhid Agim sumping opat mobil ka simkuring ka bumi Ustad minta bantuannya lokasi banjir mangga sumping ka dieu jam 11 padahal banjirna terjadina waktu duha jam 8 ya eta subuh waktu subuh jam 11 ti tim Darut Tauhid Agim ka sarumping ka rorompok kitu Bu Pak bantuan sarumping abring-abringan malah dugi ka ayeuna aya keneh gitu dibejaan Pak kumaha mana lokasi banjir mangga we simkuring teh bisa masih keterangan da kalarasan rorompok simkuring mah teh kabanjiran kan ku simkuring dicana ka pengker ka belakang di belakang bumi simkuring seur anu karendem di dinya ngan karendemna teu aya nu sadada mah ngan nalika simkuring merhatikeun warga-warga nyebatkeun wah sakieu Pak di bumi abdi teh sadada eta mah jadi dibuat-buat jadi bantuan teh abring-abringan datang tuh bantuan hasil ngabohong tadi teh cek Pak Lurah nalika rek nien didatang teh abi mah teu kabanjiran nalika datang bantuan abi teu kabagean tak kitu manusia mah nya gitu tuh bantuan datang dararantah dibagikeun anu tadina teu kabanjiran ge merahan diseblok heula ku cai abi ge bakso tuh diseblok heula cai dah gitu jadi bantuan mah aya gitu kade cek simkuring ka jamaah simkuring kade lamun anjeun ayeuna ngabohong bebeja kabanjiran bakal sangket entong atuh cenah Pak Ustad itu ayeuna terjadi laloba sarimi orang Cigode laloba sarimi teh gitu dan nu marere bantuan sarimi we beas jeung minyak gitu laloba gitu Pak Ustad ieu aya bantuan ti anu cen tapi mung 50 paket. Ti ieu 50 paket, ti itu 50 paket. Aduh mata dicarioskeun. Hari warga nu terdampakna 148 kakak. Bingung kudu kumaha ieu mere 50 kodam terdampakna 148. Kumpulkeun heula di desa ku simkuring kamari. Palurah kumpulkeun di desa, sareng palurah direcah deui, dibagi-bagi deui alhamdulillah jadi merata. Jadayana jadi kabagian gitu. Tadi saur palurah lamun aya anu terdampak bumi dugi kalongsor ka bawah ku cai guragiru datang
lagi data margi ti BMKG nya ti BNPB nya palurah asal nama ayat malihan mah di desa Depok mah kamari palurah Dede. Jadi untuk opat sabaraha bumi nya da seueur ngan anu teu aya nama opat bumi gitu eta tos aya bantosana di BNPB tos disayogikeun kitu nu agungna saem tuh kanggo opat kan lumayan digentoskeun dipangmeserkeun di tanah engal jeung dipangbangunkeun margi di ditu posisi bumina dina sisi jurang aya di dieu mah di pabuaran mah daratan teu aya jurang-jurangan teu aya kade masihan katerangan kudu katerangan nu sae bisi keur urang teu kabanyiran ieu nyebatkeun banjir bisi bener-bener ke banjir datang nya ya biman teu nanti kasunamian padahal teu jadi hayang eta mah kasunamian jadi urang nu ngunang tsunami kade Bapak Ibu kembalikeun ka Allah wa may yu'min billah yahdi qalbah sahanu iman ka Allah maka Allah bakal maparin pituduh siga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina hadis Pak disebutkeun lamun bencana terjadi masih keneh aya Rasul bisa mengatasinya tapi lamun ayeuna urang geus teu aya Rasul urang angin seueurkeun istighfar faqultus taghfiru rabbakum innahu kana ghafara Bapak kali Ibu kudu loba istighfar sabab eta istighfar ku Allah bakal dihapuskeun dosa bakal nahan kana bencana terutama sedekah bu ibadah sosial entong loba ibadah seueurkeun ibadah sosial ayeuna mah nuju posisi kieu urang seueurkeun ibadah sosial selain ibadah pribadi nalika Nabi Musa ngobrol ka Allah ya Allah ibadah naon anu dipikaresep ku anjeun ti kami cek Nabi Musa apa salatku cek Nabi Musa cek Rasul teh lain salat anjeun mah keur anjeun apa zikirku cek Allah lain zikir anjeun keur anjeun keur nenangkeun hate anjeun apa saumku lain saum anjeun keur anjeun oge gitu naon atuh sedekah Pak hablum minanas hablum minallah bakal kenging nalika Bapak bersedekah kasihan ka batur sedekah kanu ngabutuhkeun batur atau henteu hablum minanas jadi sae ku Allah dilipat gandakeun 10 kali lipat sedekah Pak dugikeun ka mayit dina jero kubur oge menyesal hayang uih deui ka alam dunya teh hayang sedekah dina Al-Qur'an surat Al-Munafiqun Bapak jasa ditinggal kan Bapak mau teh terang Ibu teh mau teh terang Bu Ibu teh ngimpen dina eta maut Ibu teh maut diibakan ku batur Ibu teh gogorowokan diibakan ningali Ibu teh gogorowokan teh anu malire tos kitu tos diibakan Ibu dibungkusan ku tatangana digelar entong anu malire gitu beres dikapani dipoehan teh Ibu teh dicana ka masjid disolatan malong Ibu teh terang Bapak teh terang Pak nalika Bapak maot teh gitu tos beres disolatan digotong ka kuburan diasupkeun kana jero kubur gogorowokan Bapak teh entong tong waka entong ngan anu malire beres Bapak dikurepkeun dina jero kubur naralengkang ararui 7 lengkang anu ningalkeun eta kuburan maka ku Allah diuihkeun deui roh Ibu teh Bapak teh diuihkeun deui korejat karejet Bapak teh hirup deui alhamdulillah geuning ngimpi cek Bapak teh maot teh ngimpi cek Bapak teh cek Ibu teh ngan nalika ngorejat Bapak inget ningali baju mana nah boy melong ka belah katuhu taneuh melong ka belah kencage taneuh bau taneuh ngagero eta mayit dulur-dulurna inungna bapana ninina akina dulur-dulurna digeroan kabeh nepi ka manehanana nyarita Robbi laula akhartani ila ajalin qarib fa saddaqa wa akum minas solihin ya Allah lamun mah uninga ayeuna teh akhir tina hirup abdi panguikeun deui abdi ka dunya sakedap we waktu nu sakedap eta fa saddaqa wa akum minas solihin abdi rek getol sedekah wa akum minas solihin jeung abdi rek jadi jalmi saleh
Tuh ibu teh bapak teh menyesal gede teh geus dikubur. Hari ayeuna nih hororean sedekah teh. Lebar di pilihan itu angin kacang kamari bikin juga sih itu. Nu kamari bikin teh. Padahal tos jelas dina hadis sebutkeun idza tobata marafatan fa'aksir ma'ahu di mana anjeun nyeun sayur lobaan caina. Naon tuh babagi kata tangan. Maksud lobaan caina teh babagi kata tangan. Boneka cantik dari India, China daging saeutik, China satima. Babagi kata tangan. Jadi maksudnya teh kitu, nyayur teh. Naon Pak, kudu mere kata tangan, naon barang anu anyar, barang nu sesa. Sesa di kamari geus haseum, sayur kacang geus 3 poe geus ciga leutak dibulak-balik karek bikin kata tangan. Disebutkan anjeun ulah sedekah ku barang anu anjeun wae ge sur eta dina Al-Qur'an surat Al-Baqarah ku anjeun wae ge kana eta barang teh memicingkan mata mu ngadahar anjeun ge kana eta tuangan teh pomo batur nu dibere nya gitu. Ya mah goreng pedas teh seseungitna we hungkul kata tangan. Padahal Nabi Ibrahim kan Ibrahim abumina ageung masjid panjang ngagaduhan panto opat, panto payun, panto pengker, panto kanan, panto kiri. Nabi Ibrahim lamun anjeunna tuang Pak sareng istrina tuang dibarukakeun panto teh mun aya nu ngaliwat teh Kang ayo tuang diajakan ieu mah dahar teh nyumput di dapur bauna we pedah teh kata tangga teh nya leuh ceu aya masak jengkol kebawaan saya bohong gigiran abdi di bawaan gitu. Jadi kada sedekah waat imut to'am pang saya na sedekah teh justru masih hantu tuang sabab naon nu ku bapa dituang anu ku ibu dituang bakal ditaruskeun ku Allah. Antum tas'aluna an hadana anjeun bakal ditanya tentang kanikmatan eta tuang. Ya Rasulullah Pak asbabul wurud hadis eta nalika Rasulullah nuju lapar tengah poe ereng-erengan dari Arab mah panas tengah poe ereng-erengan angkat Rasul bari jeung lapar angkat teh ka masjid Rasul teh rek ngaos Quran da bapak sok bapak lamun keur saum lapar ngaos Quran wareg patuangan Rasul ya kitu lapar angkat ka masjid Pak di masjid tos aya Abu Bakar di lebet masjid teh. Abu Bakar gini aya anjeun. Keur naon anjeun di dieu? Cek Abu Bakar teh Rasul sigana mah sami alasan abi teh jeung anjeun. Rasul cenah bade naon ka dieu? Ngapa? Cenah kuring mah ieu we rek ngaos Quran, rada lapar patuan sami abi. Cek Abu Bakar teh lapar. Nuju ngobrol duaan sumping Umar bin Khattab. Cek Umar bin Khattab teh hargeuning aya Rasul sareng Abu Bakar. Rek naon Umar anjeun ka dieu wayah kieu da beda ti sasari. Jam sakitu kadinya. Cek Umar teh cigana alasan Rasul sareng Abu Bakar sami sareng simkuring. Simkuring mah lapar Rasul sarua atuh. Ngobrol tiluan di masjid, ku Rasul ditanya cing saha di antara aranjeun duaan anu sanggup naik tanggal hormat. Cek Umar teh ngacung panggeulana da lapar teh. Abi Rasul dah hoyong kurma teh apa kata Umar. Kan ku Rasul ditinggal bias beungeut anjeun teh Umar. Bahaya mun naik kompok tanggal kurma gerieuh. Nya da lapar henteu hayu tuturkeun kuring cek Rasul teh. Kaluar we teh eta maji dituturkeun ku duaan. Ku Umar sareng Abu Bakar mapa Rasul ge ka hiji bumi. Di hiji bumi eta bumi teh gaduh saurang petani kurma tukang gacong kurma gitu dugi ka eta bumi teh assalamualaikum cek Rasul teu aya nu ngajawab assalamualaikum sakali deui teu aya nu ngajawab kan alah eueuh Umar nu boga iman ayo urang angkat deui cek Umar teh kala Rasul kan cek Rasul sunahna maca salam teh cenah 3 kali Rasul tadi nembe 2 kali cek Umar sakali deui nya di Rasul sakali deui assalamualaikum teu aya nu ngawalarkeun hayu atuh cenah teu aya pas Rasul ngamalikeun badan jeung Abu Bakar jeung Umar di jero aya nu ngajawab ora awewe waalaikumsalam
Cek Rasul hargeuning anjeun aya di imah dibukakeun pangkotan. Mohon Rasul. Nah atuh tengah jawab cenah kana salam kuring. Rasul cenah. Diwaler tita tadi ge kusim kuring teh ngan dina mana. Nah anjeun teh begitu gawe sabab kuring resep didoakeun ku anjeun. Jadi Rasul ngucapkeun salam berkali-kali teh anjeunna resepkeun da memang salam mah doa nya Bu. Assalamualaikum kasalamatan pikeun anjeun warahmatullahi wabarakatuh salam berkahna resepkeun cenah eta awet teh Rasul berkali-kali ucap salam nganu katilu kali anjeun cenah malikeun badan gura-giru ku kuring ditarikeun gitu cenah ka mana salaki anjeun cek Rasul Rasul cenah pun lanceuk teh nuju ngalacai baik atuh harikeun ngalacai mah kuring rek ini teh kenging Rasul teh kenging datos dita tadi ngalacaina ge pun lanceuk teh calik heula we antosan atuh nya sok calik ka antosan nya Rasul na mege calik teh sawatara lami sumping tah si lalaki eta teh bari mawa 2 ember cai dijingjing pas ningal Rasul sareng Abu Bakar sareng Umar calik di teras bumi anjeunna ngabebeutkeun eta cai bari ngangkat panangan teu aya jalmi nu pangbahagiana di Madinah dina poe ayeuna angin kuring imah kuring nu sakieu bututna katamuan tamu nu sakieu mulyana nyata katamuan Rasul sareng sahabat beres di kitu teh paji kalacat we naik kana tangkal kurma di payunan bumina teh tangkal kurma naik kana tangkal kurma ngala kurma menang 2 mangar kurma cek Rasul teh entos hatib tong seueur-seueur teuing geus 2 we wios Rasul teu saep mangke dibakalkeun cek manehna ngala deui tah 2 deui jadi kaajengan teu beak membakalkeun gitu ka Rasul gitu wios Rasul teu beak membakalkeun cenah gitu heureuy ieu mah heureuy jadi ku ibu teh ngangap heureuy heureuy mah gitu tah gitu dimunang 4 mangar tak kurma 4 mangar dilungsurkeun 4 mangar kurma beres kitu teh jig bertek ka pangkeureun bumi Bu ka kanang doma manehanana ngaluarkeun doma dituntun ka payunan Rasul gitu ku Rasul ditolaklah badana entong doma badana cenah hatib ganti maka digentos maka disumpingkeun doma musina teh doma kolot geusana 5 tahun ka itu geus teu produktif lamun nu tadina badana mah masih kena produktif maka dicanak doma kolot dipencit apa ku Rasul beres dipencit eta doma teh ku eta si lalaki teh ka istrina teh sok-sok gura-giru ka itu ka dapur hurungkeun hawu urang asakan ieu geura masak ieu doma lalawuh nu lainna nyangu naon tuh aya Rasul aya Umar aya Abu Bakar masak teh istrina apa dugi kaberesna eta masak istrina langsung ngamparkeun eta sama diamparkeun dina hanapeun tangkal korma diamparkeun sareng tuangeunana kos kitu dipanggil Rasul Abu Bakar Umar sareng suamina jeung anjeunna 5an botram tah nuang tuang barang tuang dina hanapeun tangkal korma jadi Rasul papayoran Bu diliwetan bapak ayeuna ngaliwet nuju barang tuang balaket serakan dalalapar teh sadayana gitu Rasul mah di tengah-tengah nuju tuang liren Rasul mah liren eta si istri ya Rasul kunaon anjeun bet liren nya teu raos cenah pasakan kuring ceuk Rasul teh sanes teu raos pasakan anjeun masak kieu raos nahan kuring tos wareg lamun kuring dipaksakeun kumaha tanggal waler engke kuring di payunan Allah kitu Rasul mah wareg eureun beda jeung bapa nyetak mana teh lain lokal nama deui kitu Rasul mah liren kitu tos liren kitu Rasul ngadeg wala di nafsi biadihi saur Rasul dina hadisna wala di nafsi biadi antum tas'aluna an hadan naim antum tahruju min buyutikumul ju' wala tarjimu ila asabakum demi Allah cenah Abu Bakar Umar anjeun bakal ditanya tentang nikmatna ieu liliwetan tentang nikmatna ieu barang tuang teh
gitu. Tadi anjeun angkat ka dieu dina kaayaan patuangan lapar, jeung anjeun teu uwi dina kaayaan ieu patuangan tos wareg. Bakal ditanya, Bapak liliwetan wae, meuleum tongkol, meuleum cumi, bakal ditanya ku Allah, di mana ieu teh Pak, ieu tongkolna teh? Nang meuli atawa meunang? Gitu. Bisi gitu nu dironcet teu ridho nu dipentana ka bisi kitu nya. Jadi tina barang anu haram atanapi barang anu halal sadayana bakal ditaros ku Allah, bakal disungkeun pertanggungjawabana gitu. Maka Bapak teu kenging seueur ngeluh. Batur beunghar urang miskin tong loba ngeluh. Sabab naon, Allah bakal naros sesuai porsina. Bapak bedana beunghar jeung miskin di payunan Allah teh siga Bapak balanya di Alfa. Lamun Bapak banyak balanya ke Alfamart atau ke Indomaret atau ke supermarket. Bedana jelema duit loba duit jeung jelema nu teu boga duit. Jelema nu loba duit mah moal jingjingan ge dua di pinuhan itu balanya ieu balanya ieu. Jelema teu boga duit mah da butuhna ge meuli odol-odol we hiji. Ya, beres ka kasir kan lebih gancang. Ya Bu abi heula udangan hiji cetrek odol 1.500 keluar deh. Tapi jelema anu loba tanggunganna ieu meuli ieu leuwih lila ditanyana di payunan Allah. Cek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jelema beunghar bakal rada lila cenah asup ka surgana kusabab loba anu ditanyakeun nah di mana ieu mobil, di mana ieu imah. Mata gura-giru sodakohkeun. Tamun lebu getol sodakoh, Bapak getol sodakoh, kabeungharanana bakal nyepetkeun Bapak Ibu lebet kana surga. Moal loba tanya Allah oge. Da loba sedekah ieu jalmi mah langsung bakal kana surga. Kitu Bu nya eta aman. Jadi bade guncangan sakumaha wae ge rek 8,1 ombak rek 20 meter oge urang tetep gumantungkeun kembalikeun angin ka Allah. Ya Allah abdi nyalindung, mudah-mudahan eta gempa sareng tsunami teh sing entong jadi atuh kujadina ge sing disalametkeun sadayana orang pabuaran atanapi sadayana masyarakat pamengpeug khususna gitu. Nu katilu imun tuangan anu sehat, jaga daya tahan tubuh Pak. Daya tahan tubuh Rasulullah kuat Pak. Rasul mah sehat, imun tubuhna kuat sababna Rasul selalu berpikiran positif. Kiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina ngajaga imun. Kahiji Rasul mah bugahna jam 3 wengi. Jam 3 wengi teh ibak Rasul. Terus ibak teh tahajud. Lain ibak kumpul, ibak teh tahajud. Ibakna Rasul mah jam 3. Matak sehat, badanna teu as Rasul mah Pak. Rasul teh Pak dina usia 55 tahun teh masih kene perang naon Pak? Perang Badar. Perang Badar, perang anu tercatat dina sejarah sebagai perang panggedena. Rasul yuswana nuju 55 tahun Pak. Geus kolot Rasul. Urang mah 55 tahun di dia perang teh jeung asam urat, kolesterol, darah tinggi kan gitu urang. Rasul perang Pak, perang Badar. Di Madinah Pak ka Bukit Badar teh 150 kilo. Di dia ka Bandung 150 kilo. Rasul mah masih berkuda berkuda Rasul perang Badar waktu harita perang eleh orang kafir. Rasul wing tetangan kosong cacanakan. Naon cacanakan gonimah Rasul waktu harita nyanak 50.000 keping uang dinar. Perang Badar 50.000 keping uang dinar. Uang dinar teh Bu uang emas. Lamun uang dirham uang perak. Uang dinar teh kanal. Ibu siga ibu bapak aya 100 baheula nu kanal ge nya. 100 baheula kanal di tengahna teh anu konengan. Tang sageung kitu dinar teh. Ngan ieu mah koneng sadayana. Abotna eta dinar teh ibu 4,25 gram. Da emas.
Uang dinar mah uang emas. Lamun dirham perak 4,25 gram emas uang dinar. Cing lamun bapak ibu dihitung ayeuna harga emas berapa? 500.000 we nya cenah lempeng nanya. Ieu mah repeh tara meuli emas. Kumaha? COD meserna. Oh gitu. Emas. Lamun ayeuna 500.000 pangnaos emas kali 4,25 gram. Sabaraha? 2,5 juta. Nya. 2 jutaan. Sakeping dinar teh berarti 2,5 juta. 2 juta langkung. Rasul nyana 50.000 keping Pak. Uih eta perang Badar teh. Kabayang ku bapak teh ku ibu sok etangkeun 50.000 dikali 2 juta we. 1 miliar apanya? 1 miliar. Rasul nyanak gonimah uih perang Badar teh nyanakna teh nu ageuna 1 miliar. Nyanak emas 50.000 keping ngajadikeun Rasul sombong. Dah teu Pak. Sugan karena banyak emas Rasul tuangna kana pin emas teu meunang Pak dilarang ku Rasul. Lalaki ulah rek make emas, lalaki ulah rek make kongkorong emas. Ieu mah ngajakeun lalaki teh di kongkorong emas. Di hayang kapuji make kongkorong emas justru bahaya emas teh. Emas teh naon Bu? Hiji benda anu bisa menarik kana aktifna virus kanker. Di tiap manusia, tiap jalmi dina jirim jenis jalmi teh eta virus kanker teh sebetulna mah aya. Tah eta teh bisa dihidupkan, bisa bangkit kunaon ku emas. Eta tong seueur teh emas teh. Gitu bisa nyebabkeun kanker. Ieu kongkorong 1 kilo di dieu. Gitu. Jadi we kanker payudara tuh da di dieu nah hiji. Emas kade tah eta Rasulullah SAW justru melarang entong mamake emas. Gitu. Rasul sehat Pak. Dina usia 55 tahun Rasul masih bisa perang Badar. Rasul Pak nying harapan corona kumaha? Nalika Rasulullah SAW dina hadis nyebutkeun ida atau sahadukum di mana bersin anjeun tutupan ku panangannya lainnya mah hacer kepayunan batur ka menjerat cek palurah teh kadek tah buah bersin anjeun eta nu moal virus teh gitu. OTG tutupan kata terus diajarkeun ku Rasul maka pungkur kan urang riweuh mamake masker ayeuna gitu. Rasul mah tos ngajarkeun Pak. Tos kitu naon Pak? Ucapkeun alhamdulillah nu ngupingna yarhamuka lo anu bersin deui ngadoakeun deui yahdikumullah dina perilaku manusia nu didoaan tintang gitu teh naon bersin Pak. Alhamdulillah yarhamukallah yahdikumullah wa yuslih balakum. Silih doakeun tintang bersin. Hari itu kumaha ibu? Kada bisa hitut salah. Anu hitut nadut alhamdulillah. Anu ngupingna kada ya kamu kalau salah kada. Bisa nu anu ngupingna nu ngangseul ya kamu kalau tong bersin. Tah eta Pak, Allah ngaleungitkeun virus-virus nu aya dina diri urang. Tapi kade Pak virus keharaman tina nu ku urang dituang ku Allah moal dikaluarkeun. Hampas tina sisa makanan mah ku Allah bakal dikaluarkeun dina bentuk naon Pak? Dina bentuk kahampangan, dina bentuk hitut, dina bentuk miceun. Eta dina kaharaman makanan. Tapi dina kaharamanana eta dosana ku Allah moal bisa kapiceun ceuk Allah. Moal ku kami dipiceun baik dina cai papang anjeun atanapi dina kahampangan atanapi dina kaabotan. Tapi dosa tina eta bakal ku kami dicocok-cocokkeun kana setiap urat-urat sendi-sendi anu aya dina awak anjeun. Maka umur ngora keneh geus rariweuh jeung asam urat. Maka umur ngora keneh geus panyakit jeung panyakit. Diabetes, talasemia, wah segala rupa penyakit ayeuna aneh-anehnya banyak gitu. Leutik keneh geus diabetes cenah tuh panyawat ayeuna aneh-aneh Pak.
Itu aya dina hadisna ya ma'saral muhajirin, hai orang-orang muhajirin saur Rasul, kade lamun mah perjinahan pahisah geus merajalela maka ku kami bakal didatangkeun ka anjeun naon panyakit nu teu eureun-eureun anu panyakit eta can pernah kaalaman ku nenek moyang aranjeun. So pada penyakit ayeuna ararana sugan kolot urang baheula aya diabetes teu aya, baheula mah paling salesna berat-berat lagi hapur ya ayeuna makan ararana panyawa talasemia penumpukan zat besi di hati darah tinggi gitu karena naon Pak seger pahisah teh kade tuangeun nu ku urang dituang tadi teh saur palurah kudu tuangeun anu thoyib sareng halal nya sae nya oge halal sabab tuangeun nu halal jeung tuangeun anu sae bisa ngabentuk imun tubuh anu sehat sehingga warga mancagahat bakal sehat gitu. Jadi iman aman sareng imun ku bapa kudu dijaga, kade jaga keimanan, kade jaga keamanan, nu katilu kade jaga imun. Insyaallah mancagahan lebih maju dan lebih sehat. Sakitu nu kapihatur, mudah-mudahan janten ilmu kanggo kasadayana khusus kaum simkuring ngadugikeun umumna kanggo para jamaah sadayana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.